إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولوالدي وللمسلمين آمين استجب رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم
آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وَمَا تُغْنِي الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ أَيَّامِ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِهِمْ قُلْ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين الشاكرين بقلبٍ سليم ونستغفر الله الحي القيوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على
bil anbiya'i wal mursalin haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi qur'anil azim war rasulil. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una ya qayyumu fala yafudu shay'un min ilmi wala yauduhu ya mubdi'al bada'i lam yabki fi shay'a awla min haqi. Allahumma nabiyyina wa hifdhal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil ilmi wa akrimna bit taqwa وجمعنا بعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. اللهم من الذي دعاك فلم تجبه ومن الذي استجارك فلم تجره ومن الذي سألك فلم تؤته ومن الذي استعان بك فلم تعنه ومن الذي توكل عليك فلم تغفر. يا غوثا يا غوثا يا غوثا بك أستغيث وأغثني يا مغيث واهدني هداية من عندك واقض حوائجنا واشف مرضانا واقض ديوننا واغفر لنا ولآبائنا ولأمتنا عن العظيم والرسول الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أعلم حيث يجعل رسالته. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البول والجبن والبسل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. مننا إلى آخره والله أعلم. ولقد بوأنا جن استو تمن جس نيديأكن كامي atawa nempatkeun kami saur Allah angzana tegasna nempatkeun kami Bani Israila ka Bani Israil mubawa sidkin kana tempat anu bener sabada Bani Israil muntas nyebrang Laut Merah salamet tina ancaman Firaun. Firauna pae Laut ka Bani Israil mah jadi kasalametan, ka Firaun mah jadi kacilakaan. Takwa Allah ditempatkeun Bani Israil teh manzila karomatin tempat kamulyaan. Jadi tempat berkah lah cek urang mah, matak mawa salamet dunya jeung akhirat. Cek urang mah tempat teh lingkungan lah anu mawa ibadah, lingkunganana anu jadi pandangan teh ibadah religi, lain lingkungan dolar. Dolar eta mah dijajarkeun teh goldog teh imah jeung mobil. Ripuh 5 dolar mah ya. Ke panas kali itu di aya bahan pagede-gede hutang, pa pinter-pinter nganyuk, dulur. Ek dateng nganyuk mah teu bega ayeuna mah itu.
nya kitu keur kana ibadah oge teu nabung mah teu bisa mangkat umroh teh. Nabung kayaknya teh ayeuna keneh. Kamari ka Sim Kuring aya nu ngaes baji cenah abdi bari nabung kanggo umroh. Umroh ka mana ka Bali deui cenah. Nyepek wae di dinya gunukeun kayaknya. Nanyakeun deui ka Bali mah umroh mah nanyakeun jing teh. Nyepek nabung pek wae cing teh sok kayaknya. Tah jadi di mana-mana baheula sajah Bani Israel ku Allah ditempatkeun dina tempat anu pas anu barokah anu mawakana ibadah bahasana manzila karomatin tempat karamat mulia matak mulia di akhirat di munggu Allah sana janceuk jelema mah kamulyaan lain kampung dolar caur kampung religi. Tapi gerak pek urang pek lar ka pamijahan tariis aradem nya homo kadukuh mah atuh teu aya dina tempat dina anu di pagar ka jero mah tempat mama pan motor mobil ih masyaallah WC ge pan dina balong we kecemplung kecemplung teu siga di urang masyaallah adem genah ta eta teh bahasana karamanzilu karomatin tempat mulia tapi mulianna munggu saha munggu Gusti Allah lain munggu jelema mah naon atuh imah ku kirai garapek eta musik dulur di dinya mah masjidna ge keramikna ge rekat reket rekat rekot eta keramik di dukuh kereket nu lumpang teh kereket nembe sini nguping ieu mah naon teh lah keramik musik ieu adem deret teh teh Haji Hanafi ilahi lastul aduh muriding lu tengah peuting janari atau masya Allah baji lami cing teh lami cenah jang maafan cenah ning ujang ge kenal sareng Habib ning ngobrol Habib sok ngobrolkeun cenah Buya Udin kantos pasan di ditu. Salaman eta Haji Hanafi lain Haji Hanafi tamakan ke itu itu ditu Haji Hanafi itu aya ngaranna we sarua teh mah beneran eta heug teh nengana domkeun atuh poek dulur rerang-rorong rereketan ai der pupujian sunah teh aduh eta mau paukim retret teh kumaha cenah ieu jadi perih beuteung paukim subhanallah tah nyata kesana teh nya anu orsinil mah kitu lur nyedot kana hate teh balik kana nempon kampung dolar panas lur ngahea boot teh senyeng sreng masyaallah kumaha cenah ari nikahkeun diri tuh nikahkeun teh ngabring masih keneh dongdang ngagotong diri tuh mah lur moal abring-abringan di urang di mana di gedung di mana naon acan eta na nu ngaran eta teh tenana moal ditamakan teu kapake ditamakan mah. Oh rek kumaha sawara cenah nya 20 juta ka luhur atuh beletak kana otak teh naon hah panas otomatis onangan moal tilu sigi 2000 atuh paling saeutik wah pek rek kumaha heug teh kamari ka Sim Kuring datang di sema baji kumaha ieu teh nek naon teh rek nikahkeun teh cenah taun alif 2022 dua alif sia tahun alif cenah abdi teh nikahkeun teh ayeuna teh cenah eta cenah kudu Rayagung tah yah nya nu ngaran Rayagung Muharram rek tahun alif rek tahun gajah rek tahun 2020 sarua bulan berkah nah ari maneh iweuh-iweuh teuing tahun alif we teu manggih uing mah aya ge tahun hijriah tahun masehi tahun alif we ah leuhung lamun ba mah yeuh mah tahun B tahun C atuh da rukwai cing teh kolot ngarang eta mah geus we hijriah masehi sebelum masehi aya cing teh anu kadua na cenah teh rerangan bulan tong unggah ka imah aing ngomongkeun kitu mah lieur aing na ge cing teh anu teh kamari lur eta rek kumaha masyaallah rupa-rupa we tahun alif naon nu katilu cenah bajingan cenah ngarunghal komo eta mah lancukna dua karek nanyaan ribu-ribu teuing cing teh lain usumna aya mah geus teu usum ngaruh-ngaruhalan cing teh der we
cing teh darurat meribu-ribuh teuing cing teh. Nah, cing dua cenah batur mah anu tah akibat masih kene nuturkeun adat, nuturkeun lingkungan tah eta mah teu berkah. Lain manzilu karomatin eta mah. Itu lain manzilu karomatin, lain tempat kamulyan munggu Allah. Eta mah saukur ceuk jelema we kumaramena. Mana cenah tempat nuku Allah disadiakeun tempat anu mulia anu berkaramat teh wa ari tempat anu mulia munggu Allah asyamu nagri sam wal misru jeung Mesir. Sabada di mana? Sabada lami di Sam. Sam teh jazirah Arab. Palestina masih Sam, Syria masih Sam, Yaman masih Sam. Eta teh terus kumaha sabada lami we aya di Syam sapalih Bani Israel mulih deui ka mana ka Mesir nuluykeun warisan nagara ti Firaun da emang eta nu Bani Israel ngan direbut teh ku Firaun eta mah eta awalna kieu hiji raja Mesir itu leupas kudana kuda atau baheula mun ayeuna meureunan mobil naon teh mobil khusus kepresidenan leupas maka saya marah sahajal manu bisa newak kuda raja lamun rakyat teh diangkat jadi pejabat lamun pejabat naik-naik lamun pejabat rek naik pangkat kadenge we taku Abdul Aziz Firaun teh ngaranna mah di mana leupasna di alun-alun teu ditewak di balapan eh lompat ku kurilingan kuda mah ngudupruk Firaun masih kena jag-jag pekre kumaha ngadahar naon nya kada Mesir gitu Firaun teh cana kuda na geus leuleus Firaun jag-jag keneh mah jag-jag keneh Firaun jeung kuda pasikeun mangga kanjing raja mung muawara dipasikeun nagih janji ulah sajele janji raja ngabohong wae abdi naik-naik pangkat atau warek jadi pejabat jadi naon dijieun security kumaha tugas abdi raja pokoknya mah keluar masuk kerajaan tanpa izin anjeun mah bisa keluar mangga atuh nuhun lila raja ngimpi raja Islam awal mah ngimpi naon ngimpi ngingu maung tileutik geus gede ngahakan hari wang ieu rek nanyakeun we ka kiai mun ayeuna mah tumpak kuda teh kaluar tepi ka gerbang tadi teh Abdul Aziz teh raja bari ka mana aya perlu cenah kana ka rohib aya tanyakeuneun naon masalahna perlu we eta mah pribadi ayana bejakeun naon urusanna raja jeung satpam teh kumaha kieu we kawal we kawal apaan sahur kangjeng raja keluar masuk kerajaan tanpa izin abdi tidak boleh sanajan raja kelepasan raja teh nah para dirinya para dia omong di Jawa ngaraja teh pariskeun beungna we ta raja teh dipake we pakaian raja gusaha ku Firaun tah dirinya direbut mah direbut we. Tahun urang masalah Bani Israel biasa ngan direbut ku Firaun jadi we urang Kibti teh titah nyembah patung ku Firaun tak awal-awal nama Islam biasa da warisan ti Nabi Ibrahim atuh rek kumaha tah geus kitu kumaha tah sabada cenah Bani Israel aya di Sam sawareh maruih deui ka mana ka Mesir ditempatkeun ku Allah sawareh nuluykeun eta warisan ti karuhun tempat teh warozaknahum jadi Mesir teh tempat anu mulia munggu Allah keur Bani Israel samnya kitu keneh warozaknahum jeung ngarizkian kami ka Bani Israel minat thayyibati tina pirang-pirang nu ngareunah masyaallah di Mesir atuh di Syam atuh pang kasohorna pang hadena madu sadunia Yaman ulun. Hah? Pangalusna sabab Yaman nagara para nabi. Nagara Ratu Bilqis, ya, Saba, Arisam nagarana Nabi Sulaiman alaihis salam. Ta eta teh Palestina ta.
berkah eta mah thayyibat dirizkian ku Allah nu sanu ngareuna pamahtalapu mangka teu beda-beda maranehanna hartina alakur awalna mah sepakat searah satujuan awalna mah bian amana ku iman samanehna sahabat dun saware wa kafaro jeung kubur badun saware awalna mah teu kubur saware teu iman saware iman kabeh awalna mah hatta ja'ahum sehingga datang kamaranehanna naon al ilmu ilmu ya teu datang we ka nyaho pangabisa tageus di mana-mana bos bisa boga kanyaho boga pangabisa aya we kelebihan alingkar we baradegong gimana geus maju mah pan kitu jelema teh prasana meunang sorangan lain meunang Allah jadi we lain syukuran kalah kalah hiburan saeutikna gedena kupuran dulur lain syukuran ari doraka mah nya kupuran atuh da kupur nikmat ngaranna atuh kitu inna rabbaka yeuh saenyana pangeran anjeun yaqdi eta rek ngahukuman pangeran bainahum antara maranehna jelema yauma kiamat dina poe kiamat terbagi dua we tah Bani Israel teh aya anu anger iman nuturkeun pelajaran Nabi Musa aya anu kalupur deui tangke rek dihukuman poe kiamat bima dina barang kanu anu aya maranehanna pihi dina eta barang yahtalipuna beda-beda jadi beda sabada pinter tea ya sabada datang ilmu tea min amri dini tina urusan agama ke dipisahkeun ku akal di akhirat urusan agama pan sabab kabeh ge ngaku bener sanajan agama na agama jalma kafir boga kayakinan bener manehanna geus puguh ari nu ngaku Islam mah sanajan aya 73 golonganana firqahna ngaku bener masing-masing ayeuna teh boga keyakinan ngan sabenerna anu nya engke bae yaqdi bainahum yaumal kiamati fi ma kanu fi yahtalipun min amriddin kumaha cenah dihukuman ku Allah na teh eta bi injail mukminina ku nyalametkeun jalma anu ariman bener iman teh hata kudu make komando tutur keuneun tihur keneh para ulama urang mah penting ceuk jang parin cukup nuturkeun saha ulama moal bisa tanpa ulama lur moal teu bisa urang ngaboro-boro ngaistinbat kana Quran maca Quran oge balelol nya boro-boro ngamanaan hadis teu apa acan ngan aya jelema ini tidak ada tuntunan Nabi tidak tuntunan Rasul nyamprok sia jeung Nabi gitu amprok teh kira-kira anu ngomong dina YouTube ini jeung Nabina henteu amprok teh jeung sahana jeung guruna muni soting tidak tuntunan Nabi ini bidah ini musyrik leh da apa alif batas lagi ti guru tinu deket ayo terlalu manehanna matak anu sanyana mah terangkana tingkah gerak-gerikna pada melan sari dinten kakang jeung Nabi dengan para sahabat anapun maranehna guru ti guruna pemahaman dulur matak pemahaman aya nu otakna digilerkeun ku Allah taala aya nu otakna lempeng anger maka aya bahasana sasar itu bahasana dodol model sasar tulu nyasarkeun batur tah matak perlu we urang pembimbing nuturkeun ulama moal bisa ilmu parabot keur ngabongkar tafsirna ge boro-boro keur ngafsirkeun dulur keur ngamaknaan we na malah pindah tina bahasa Arab kana bahasa Indonesia bahasa Sunda kieu we na malah bisa jelema jug bahasa Inggris jeung bahasa Arab tanpa kursus moal kudu make aya metodena aya grammar bahasa Inggris ge nya heumeureun grammar bahasa Arab mah aya sorof aya nahu aya balagoh ini semarangan saja pedah janggot panjang lah muni asa pangmeunangna pedah tarang hideung weh muni nemen dingjing teh tah kabeh oge boga rasa bener ngan Allah jaga bakal hukuman mata ka ayeuna urang tong nyeri hate teuingkeun weh
jaga di hukuman ku Allah. Mana nu bener 100%, nu bener 50%, nu bener 75%. Ngan ayeuna urang kudu puguh nu dituturkeun saha nu jadi lokomotif anu dipuntangan ku urang sarea. Tak mazhabna kudu puguh tanpa mazhab sasar dulu. Ya, ade. Ai urang di mana ngaji kitab Syafi'inah Fathul Mu'in Ihya jeung sajabana otomatis ngamazhab ka Imam Syafi'i radhiyallahu anu antong geung di mana wujud kidam bako mohola patulil hawadisi yakin ta Abu Mansur Al-Maturidi Al-Asy'ariyah yakin eta. Ngan pernah urang di mun ditanya teu apal kotreta kitab naon teuing lah na da teu disaratkeun apa kitab nama maknana we mana da urang apa geus di bere alas ku guru teh ngahuapkeun teh dari kumaha da otakna apa na urang mah comro atuh da kumaha apa na ranginang atuh urang mah uyuhan atuh wayah kiwari aduh naon bersaingna jaman ayeuna nya. Bersaingna jaman ayeuna, aduh, masya Allah, Gusti di imah kungsi orang boga budak tilu para buat Quran. Cik buru di kungsi budak yang indung para buat Quran. Henta, kumari HP, leweh, kabeh belan nganyuk HP hiji ewang dulur. Piraku terek benghar anu barogas yang satelit atuh. Da mah ujug maju HP teh teu make naon mah. Ieu keur nyaritakeun naon pek ngomong ka dinya ari dewek. Keur nyaritakeun bersaing antara agama jeung luar agama. Balap tah tinggal dinya rek kumaha karasa urang nya. Waduh tapi ka eta hiji ewang HP jelema di imah 5 HP. Masya Allah. Unggal minggu meuli naon. Kuota teu lebar nah ari keur nabung keur kurban keur umroh meuni hese di wae eta ngajawab tong ya atakah ieu mah cinitit we ngik beurit cenah kamari ngobrol di kebon abdi mah nu ngik we cenah Pak Haji heuh sarua we ge beurit cing teh itu pek teu karasa eta nya ngabeunghar masyaallah bersaing dulu tapi ka pase ya eta anak di imah jadi teu aneh we ya pase parebut HP mah lamun aneh mah parebut Quran nu abdi lewe eueuh dulu aing mah can ceuli tetap diborah pake ceuli sabeulah lamun parebut naon para buat Quran, ameng kabar kah ayang-ayangan Quran teh, wah nubutuhan hari HP teka rasanya ya, teka rasa eta teh jajahan jalma-jalma kapir can perema eta teureun itu naon ngaranna teh ningali HP masya Allah hari budak ka madrasah ukur saja menyapeng Quran teh bari-bari caririkeun para syekh jarok ngan jajan yang ngabala urang teh ningan di HP timiti pentah tapi ka peureum aduh masya Allah tapi ka ceurik eta anak parebut Quran aduh si ceurik bapana jeung anakna parebut Quran ampun ding tapi ka pasea oh hese cenah teh leuhung geus rumah sa mah aduh parebut HP nya bilaan cenah nganyuk maji cenah HP teh dacan budak beji bapana pasea wae. Naon kitu parebut apan usum Persib. Uluh. Tepi ka. Waduh tapi we tas teu usum nya hipi malami nanti bacana. Mesti masyaallah. Teu asa musibah nya. Musibah gede dur eta sabenerna mah ngan teu asa musibah. Nah, papanjangan ti ngomong teh karinya itu mana tadi teh? Keur nerangkeun rek nyalametkeun jalma mukmin jeung wa ta'dzibil kafirina nyiksa jalma kafir jaga di akhirat jaga di akhirat lain ayeuna sabab ayeuna mah jalma kafir dibere leuwih kuat dina sagala rupa ku Allah taala terutama dina otak jeung dina materi jalma kafir moal eleh jalma kafir
Gara-gara zaman ayeuna, masya Allah, siga kitu canggih na peralatan, masya Allah, ya, perang canggih ya, nama jama-jama kafir. Nah, di jama mukmin keun bae, dari dunia mah cenah moal lila kitu lain. Nah, supaya fokus kana pi bakleunana gitu. Supaya selamat di akhirat ta jaga mah, Allah rek misahkeun ngahukuman antara jama kafir jeung jama mukmin, nyalametkeun jama kafir, nyalametkeun jama mukmin di akhirat, jeung nyiksa jalma kafir dia di akhirat. Paingkung tak mangkalamun aya anjeun ya Muhammad wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi syakin eta tetep dina ragu inte lamun mustahil nabi bade naon bade ragu mimma tina barang-barang angzana nugeus nurunkeun kami kana eta barang ilaika ka anjeun mina kisah dina kisah-kisah saha oh kisah Nabi Musa. Nah, kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Hud pan kamari teh geus dicaritakeun. Pardon kira-kira na lamun teh manjen Muhammad ragu dina kisah-kisah para nabi nu geus dicaritakeun. Pas al mangka tanyakeun ku anjeun alladzina kajama-jama yaqrauna nu maraca jama'a kitab kana kitab at-taurat tanyakeun cenah ka jama-jama anu geus karolot anu maraca toret min qoblika anu memeh anjeun fa innahu mangkasanyana barang nu diturunkeun kisah para nabi sabitun tetep aya ingdahum dina kitab maranehanna aya sarua dina toret teh riwayat Nabi Nuh, riwayat Nabi Idris, riwayat Nabi Adam teh aya na toret ge pek tanyakeun kayaknya. Keyuh biru ka ngabejakeun jelema nu baheula ka anjeun bisirgi kana benerna eta caritaan riwayat para nabi biasa ge nu bener mah bener jujur ka anjeun Muhammad sok teh tanyakeun ka nya lamun anjeun ragu saur Gusti Allah tanyakeun ngan Kangjing Nabi mustahil make ragu kana dauhan saha Gusti Allah moal urang teu meunang ragu aya riwayat Nabi Ibrahim apan Ka'bah teh kaya ngabangun saha cenah Nabi Ibrahim mata teh bahkan makom Ibrahim teh teh estegerna mun mangselon mata teh tilas nemok saha tukang harita cenah tukang adukna kenaikna ujang ube jeung ujang hejo teh baheula teh Nabi Ismail eta nu ngadukna teh anu ngusang ngasong bata teh baheula teh ngan pere estegerna otomatis tuh harita ge geus canggih nya geus canggih teh non naik turun teh kunya lira teu kudu geus turun gotong estegir ento da mujizat apan kan nabi atuh rek kumaha tapi ka ayeuna ta eta mah teh acan dibongkar tapi lamun keukeuh cenah di carabakan wae ku urang Indonesia keur tawaf rek dipindah dileungitkeun teh pagereng ge kanel dicapon haram haji haram haji cukup urang mana sia mun ulah-ulah teh sia mun ngapoe atuh nyabak naon haraman pake nyabak orang yang nyabak non haram nasuk cicak orang teh mana melotot gitu kan teh dateng artian berenan non haram nasuk cing teh lagi nyabak musik dalam nyembah nyabak cing teh masya Allah tak eta ayuna tapi ayana Ka'bah ayana Hijir Ismail ayana Makom Ibrahim teh eta teh kisah-kisah nubahula pek Muhammad tanyakeun paete pemakenging ngabangun Nabi Ibrahim pek tanyakeun ka nu maraca toret mangka kola ngadau Kangjeng Nabi la asyuku teu ragu abdi Gusti teu wala asalu muana roskeun cekap abdi percanten 1000% dauhan Gusti nya mustahil menya Nabi kudu pan tadi ya Allah ngadauhna ge lao nya itu pas mana pain in kung tak lamun aya anjeun pisakin ragu moal terus dijamin eta mah keur saha keur umat ka urang lamun anjeun raragu wae pek tanyakeun kanu baheula kanu maca Quran baheula pek itu tak urang yang sarua itu kuat teu meunang aya karaguan kudu yakin Quran teh dawuhan Allah. Gitu riwayat-riwayat dina Quran urang kudu percaya. Tuluy urang rek paeh geus paeh rek ditimbang amal.
rek aya alam mahsyar, rek aya hisaban, rek aya tagih menagih, aduh masya Allah. Nek ditagih jeung urang teh rek ditanya ima nagih antara urang jeung jelema. Segala rupa masya Allah wa ima tag nagihna Allah ka urang, mere fasilitas keur sirup di alam dunya, dibere kalimatan dipake naon wae. Aduh masya Allah isin ya. Kumaha urang jagang kena pertanggungjawaban geura nyiapkeun keur jawaban ti ayeuna keneh. Da cenah kitu patakunna wala takunanna laqad jaa yeuh teman-teman geus datang ka ka anjeun naon alhaqu hak bener min robika ti pangeran anjeun tang geus datang hak mana hak teh Quran agama. Datang ti pangeran anjeun teh pala takunanna mangka ulah pisan-pisan aya anjeun minal mumtarina ti jama nu raragu mang asakina tegasna mang pihidina eta barang nu diturunkeun ti Allah. Wala takunanna jeung ulah aya anjeun minal ladzina kadzabu eta ti jama-jama nu ngabohongkeun alladzina bi ayatillahi kana ayat-ayat Allah kade. Ulah rek jadi jalma ragu jeung ulah rek aya jadi jama ngabohongkeun kana ayat Allah. Kumangke akibatna di mana ngabohongkeun, teu percaya, inkar, ragu. Engke patakuna mangka aya anjeun minal khosirina eta ti jama nu rarugi kabeh rugi. Di akhirat nah make rugi sabab asup ka neraka kekal jeung abadi. Nu jadi sabab ragu jeung teu percaya kana ayat biasa nama harta bana. Jabatan dunya teh eta nu ngahalangan teh biasana rugi rugina dunya mah dibawa ka akhirat. Lamun kafir lamun dibawa oge moal payu teh ditu teu payu naon nu sok digesrekeun teh rek ATM teu payu teu payu yang ge mah eta ayauma adina poean temal yauma mal la yang faumalu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dina poean teu mangpaat harta banda jeung anak nu jeneng nu geulis nu kasep illa man atallaha angin jaman datang ka Allah biqalbin salim mawa hate nu salamet tina musyrik tina ragu tina akhlak nu dicela ku agama. Matangah urang mah imah tama we nya tama nungguan hirup ngadaguan maot asa jadi mau aya datang carita bosan jenuh jeung capek da ngadaguan paeh ngadaguan maot da tugas tapi ka pake bosan kitu wae ya mah bisa dauweuh nu dibawa pan kemah tu rek kumaha naon urang dibawanya da budaknya nyarek katunya budak nyarek naon pa di gunuk-gunuk rek dibawa paeh heueuh rek dibawa ampa mah da rek bawa kumaha tu da mah bisa mawa atuh nek manggul onggoh kitunya heh pan inditna ge dipanggul lain manggulnya dipanggul digotong yakin nya mah bisa nate. Allah ngan tetep jelema kelebadinya teh asa donging wae asa moal wae ningali nu maot teh ningali nu maot lengoh teh hare-hare we ningali nu maot lengoh teh atuh ku Allah hebatna naon godaan setan naon ngaranna teh efekna setan ka jelema hebatna hare-hare parek kitu penting rek poek dikubur terek heurin tapi aduh Gusti masyaallah siga kumaha lamun teu make ngaji cing teh nya siga lamun teu make ngaji kumaha cing teh nu make ngaji aduh masyaallah khosirin cenah nah, lamun anjeun inkar kana ayat Allah ge patakuna minal rugi moal dibawa ya rugi ai rugi di urang mah dagang eueuh batian dagang enga modal 1 juta balik deui 1 juta rugi da
modal 1 juta didagangkan, datang deui 1 juta rugi? Rugi. Balik jenis, rugi. Sawaktu tanaga mah dihitung gitu, rugi. Anger balik jenis teh, mama hakikatna mah. Nah, asana mah, nah, eta bahasa rugi di alam dunia mah. Air rugi saur Allah mah lain, lain. Datang ke akhirat asup ka neraka, menang hese capek di alam dunia teu naon. Dari bawah tahosirin ngaranna naudzubillah innal ladzina sa'ana jama-jama haqqat anu wajib wajib tegasna wajib alaihim kamaranehanna naon kalimatu rabbika kalimah al pangeran anjeun dauhan Allah pangeran anjeun bil adabi ku siksaan la yu'minuna etam wal iman maranehanna la yu'minuna eta teh jumlah fiil fa'il mahal rupa jadi khobartina innal ladzina jadi jelema anu geus dicap ku Allah kafir ya dia mana geus cap ku Allah baheulana rek asup neraka moal iman masih ayatna numpuk kalebihan nabi katingali kelebihan rasul katempo mujizat tos dicapkeun eta ditituna walau jaat jeung sanajan datang hum ka jamaah anu geus dicap ku Allah naon kullu ayatin sakabeh ayat hatta yarau sahingga narenyo tepi ka narenyo maranehanna al adaba kana siksa al alima nu pedih tepi ka iraha teu percayana teh tepi ka paeh sup ka neraka ningali siksa anu berat teu iman tepi ka iraha tepi ka paeh kakara we iman geus paeh mah. Jadi di mana-mana jelema iman, urang iman berarti tirituna geus dikotretkeun rek naon? Rek iman. Dituna dikotretkeun kafir, kafir. Paehna rek meunang siksa. Di mana dikotretkeun iman aina daek ngaji daek salat, iman berarti moal meunang siksa. Itu eta teh tah saena mah dikotretkeun tirituna haqqat alaihim kalimatu rabbika. Anu geus hak dauhan Allah kamanehna menang siksa moal iman sanajan ayatna kullu ayatin sakabeh ayat ditemungkeun moal siga ka Firaun siga ka Abu Jahal ka Korun jeung sajabana we nu siga Korun jeung Abu Jahal Abu Gosok mah teu. Aduh masya Allah palayan pauhum mangka teu mangpaat eta ayat hum kajama nungus ku Allah dicetak dicap kapir hina izin nalika datang ayat loba ayat nakabeh Qur'ana teu guna tak di mana urang geus iman kana Qur'an geus iman ka nabi alhamdulillah nah make kudu alhamdulillah sabab boro-boro ceuk Qur'an ceuk MC oge nikmat paling gede mah ceuk MC oge nikmat paling gede mah nikmat naon cenah iman jeung islam lain ceuk kiai da jarang kiai jadi MC mah nya ceuk MC teh naon MC teh prokontol prokohkol ta MC teh ceuk MC oge nikmat yang paling besar adalah nikmat iman dan Islam lain ceuk kiai da jarang kiai jadi protokol mah itu. Tah urang di mana geus iman geus Islam alhamdulillah. Meunang nikmat nu gede. Saking gedena teu katempo ngan karasa nya. Katempo henteu nikmat gede teh. Henteu ngan karasa ku awak urang. Ku pikiran urang karasa. Masyaallah. Nikmat iman teh karasa. Matak nikmatna gede, sarajan teu katingali. Ai nikmat mata di mah dulur disebut sarajan gede ge leutik. Matak bahasana Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahim teh leutik ngan karaksana gede, model asup ka sawarga gede. Da nikmat ayeuna ge atuh urang dibanding iman teh atuh. Nikmat gede, ari materi mah di sakumaha gede ge tetep letik sabab di dunia manfaat nangan di alam dunia unggul kecuali dipake mantuhan dipake ngadukung dipake ngadorong keur amal ka akhirat karek
jadi wasilah mantuan ka akhirat, pake ongkos, pake wakaf, pake infak, pake bekal bunga haji, pake bekal budak masanten kakara. Itu pake hadir hawa, pake mantuan hawa. Oke, topeh kowe tamu ada orang ngalap ganjaran ti Gusti Allah. Cek urang Bandung eta Ustaz Adang. Jangan kunaon can di Subang mah tara aya ganas pangsiun. Tos ti aya ganas di Subang mah. Wah, ngapohong cenah jangan uing balik ai balik cenah. Tos di Subang di jongko mah rantuy hampura. Hampura cing teh. Cing urang geus tara punta meta ganas erakeun cing teh ngan mental we. Padahal teu dihakan ku aing da dibikeun cing teh. Bocah sanu sarua we daung menta ungku datang ka dieu mah teu dihakan ku aing pokona teh. Dibikeun cenah ka itu kan ka mana teh? Ka jamaah. Ya kitu teh we. Geus pangsiun cing teh kana ganasna ge tos daya. Da kitu. Keur nyaritakeun naon tapi ka ngomong ka dinya. Keur hosirin. Nyaritakeun rugi kecuali harta bana teh dipake ngadorong ngadukung keur ka mana cenah? Keur ka akhirat, ka kana eta mah moal mal hosirin eta mah. Ab cenah satuluyna masyaallah palaulana mah jadi palayan pauhum hina idin teu mangpaat we ayat teh nya ka jama kafir geus paraeh mah. Da aing geus paeh masalah jan iman teu guna. Palaula naha mangka sanajan pahala mangkana henteu kana aya qaryatun cenah remur urida dimaksud saha ahli lembur. Nah cenah sanajan aya cenah apan cenah ahli lembur ahli kota amanat iman manena qobla nuzulil adabi meh turun adab bihak ahli lembur aya cenah iman rek datang siksa kaburu iman. Siapa napaha mangka mangpaat iman kaeta ahli lembur naon iman wa imana illa angin lakin kaum Yunus kaum Nabi Yunus aya cenah sanajan aya anu naon anu mangpaat iman ka manehanna begitu datang siksa nya kaum Nabi Yunus ngan eta-etana hiji begitu ningali azab iman diterima ku Allah. Diterima ku Allah Ta'ala. Tak eta cenah. Lama amanu samangsa iman maranehanana ing daru yati imarotil azabi nalika ningali alamat imaroh teh. Imarotil azabi alamat ayak datang siksa. Lam yu akhiru tengahirkan maranehanana ilahu lulihi. Tapi kak datang siksa alamat geus katingali rek turun siksa teu diengkekeun buru-buru tobat neangan Nabi Yunus ngan Nabi Yunus teu aya harita keur nguseup harita teh ka sisi laut endek katingali mawa jeujeur tumpak motor ka mana ieu Nabi Yunus aya naon ditingali tungus angkep piuh cilang baheula ge jeung kaum-kaum nu sejen baheula di mana geus angkep kitu lain pihujaneun rek datang siksa buru-buru urang tobat mana Nabi Yunus na ditayangan heuweuh. Ditanyakeun teh ka urang pengkolan, musyub. Eta mah lain Nabi Yunus, Yunus urang pengkolan. Eta mah manfaat imana harita mah sabab nu karek katingali teh lain siksana. Ru'yati imarotil azab. Ningali alamat siksa. Tasana jan aya anu manfaat nu iman memeh datang siksa tetep nu sejen mah teu manfaat. Eta geur urang, aya urang apa geus iman ti awalna urang mah. Ya tinggal ngaginingan iman, urang mah tinggal nguatan iman, ngasepan iman, ngadangdanan iman. Urang mah tak ngaji maksakeun maneh, salat maksakeun maneh sagala rupa dibagi-bagi waktu teh nya. Dibagi-bagi ka jam sakieu jeung ka anu kana eta maksudna keur ngaginingan. Da mun nyaritakeun tadi teh mah kewe geus sase, da mah sase. Wah, tapi kapai ge moal manggih naon. Saseda kariweuh teu moal oleh naon atuh. Datang tuluy ya apan sih mungkin ngan Bapak Haji, punten we cenah bumi teh itu cenah siga pasar Jalan Cagak kurang kitu, nyeuseu sama usah kali. Nah, atuh ngap we. Siga pasar Jalan Cagak teh lima bumi teh. Nyeuseuna sama usah kali sakali geus keun. Nya apa
wah ya jenon masalah jeung uing atuh cing teh kan bae we. Saking naon cenah mata samusali ge. Riweuh eta teu kabagiannya doang ngaji eta teh. Komo tamak make aya ngaji ongko mah riweuh pisan mun nya. Masyaallah, taulah tapi kalbah dinya dulur nya. Urang yeun nasihat teh aduh subhanallah. Di alam dunia siga kitu bekal di alam dunia seseuheun ge tapi ka siga. Tapi ka siga pasar jalan cagak. Eta bekal di alam dunia nya. Siga kitu ata ulah sampe saukur manfaat di dunia unggul sing manfaat tapi ka mana? Tapi ka akhirat lebar, lebar da moal kitu wae. Bisi kaburu siga kaum nabi naon nu di luhur tuh tadi kaum nabi Musa mending kaum nabi Yunus mah kasabna mukakeun kami anhum ti kaum nabi Yunus azabal hizzi kana siksa hina fil hayati dunya dina keur hirup di alam dunya ditemongkeun hina nya hina na siksa itu wa mata'nahum jeung nyukakeun kami nyenangkeun kami kamaranehanna ilahinin tapi ka waktu inqidai ajalhim tegasna beak ajal maranehanna ditemongkeun hina na siksa tuluy dibere kasenangan kasukaan ngan kasukaan mah ilahinin qidai ajalhim tapi ka beak ajal geus we. Sakapeung mah memeh datang aja ge ka di mate teu seuweuh. Tuh jelema nya ne di rumah sakit sagala nyeri tulangna. Ya, dahar teu ngeunah. Paeh acan. Acan da can dikubur. Aye ceuk ti dieu mah kan imatan sareng teh cenah cekuraan tepi ka waktu paeh. Geuningan can paeh oge ayeuna dirawat di rumah sakit geus 3 minggu. Sagala nyeri eta nya geus teu mangpaat dahareun teh nya. Lumpang geus teu bisa jauh. Dia ka ee dirinya, ngising dirinya, modal dirinya. Apakah nikmat? Apakah nikmat? Henteu. Lain nikmat tawan. Ajeuk teh mah pan tepi ka dibere nikmat ku kami disenangkeun tepi ka naon cenah? Tepi ka maot memeh paeh oge geus teu nikmat. Dahareun ulah ada panyakit cek anakna adi di kubur dan ada can pae cenah Pak Haji. Hayu diingu wae meakeun duit ngan galak di cenah gering teh kitu. Galak cenah ieu nu gering teh cenah nyarekan we ka WC ge teu bisa tun galak wae. Cing pangmagahan ku cenah Pak Haji. Tong nanyakeun saha-sahaan. Tah kitu pan. Naudzubillah matak nu alus mah yeuh maot hampura. Isuk-isuk ngaji jam 5 ka medika jam 6 ka mana teu ngaripukeun saha sarua sarua kuring boga indung kitu teu riweuh ya semoga bapa sarua tos jarah tos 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 eta rahmi teu lemburna balik teu ribet teu mah teu kudu marean duit ka dokter. Eta mah lain ujub tahadus bini mah nyarioskeun teu riweuh. Saya nama kenyaritakan, kenyaritakan kaum Nabi Yunus cenah ku kami diberi kasenangan tapi kapae cek simkuring mah ayeuna tanpa hoge geus teu senang dunya teh leungit tanpa hoge lawalau saaya lamun ngarasakeun sahara buka pangeran anjeun la amatang tu iman saman jelma fil ardi nu aya nu ka bumi kulum kabeh. Da lamun cenah mah kami ngersakeun lain teu kawasa, kawasa ngan teu ngersakeun iman sakabeh jelema nu aya di muka bumi jami'an kabeh. Kami teh kawasaeun ngan lamun teu lamun iman kabeh meureunnya kumaha surga sawarga lowong atuh. Da ayana Allah ngadamel sapasang-sapasang teh penghunina ge teh sapasang-sapasang surga aya geusina neraka didamel geusina di alam dunya ari kaya kafir aya mukmin kitu we tong aneh eta apa angtana mangkari urang hayang iman kabeh nya hayang bageur kabeh nya moal mah bisa disongkal kula halu salikur oge mah bisa
apa ang tanah mangkari anjeun Muhammad takrohu eta bisa maksa gitu anjeun annasa ka manusia bima kana balam ya lam yasahu anu teu ngeresakeun kana eta barang saalluh Gusti Allah minhum ti manusia nya bisa gitu cen Muhammad anjeun maksa ka jelema anu Allah teu ngeresakeun mah bisa cak Kangjeng Nabi komo saha urang hayang maksa jelema sina bageur sina soleh sina sadar sina Islam sina iman kitu geus iman kitu tah bageur hese matak urang mah tugas we ngajak ngelingan lurus. Nah, matak Quran mah sifatna umum kasarea henteu ka si A henteu ka si B henteu ka si C bahkan kanu ngomongna ge Quran mah sarua neungar dulu. Jadi teu kudu asa kasiniran, teu kudu manyun, teu kudu jamotrot, Lur. Biasa we, dang geus turun ka anak poho deui. Ya, teu kudu make jeung amek keuheul, teu kudu. Teu perlu sabab can pernah ngane kieu. Ngaji abdi mah nyeri hate geus 7 taun eta kadenge wae ngaji. Leh. Kadenge wae cenah geus 7 taun eta ngaji kitu, naon sok nyeri, bohong. Oh, begitu turun ge ka hanap. Poho deui. Coba aya dawuhan Kang Jeng Koboy bar. Kok bu ari bubar naon? Oh, rewa-rewa teh. Nah, tak sakapeung mah kiai ajengan rek leuwih berat di akhiratna. Sabab ngecep rek ngomong ka batur sorangan mah teu geujeug ta eta. Haiteun teu disampaikeun teu dibacakeun meureun patal pisan. Ayo disampaikan sakapung can bisa ngamakan tapi lumayan lumayan tetap dibandingin jeung nu henteu masih kena lumayan kena menyangakan ini kan kusi Allah kena nimbang nama nu ngahukuman nama darah gue mau praktek gitu tanya masya Allah dah kami teh cenah kawasa Muhammad ngislam ben kabeh jelema ari anjeun rek bisa gitu. Moal hatta yakunu sehingga aya jelema mukmina eta ariman kabeh. Lah moal Muhammad. Moal bisa gitu tetep rek aya nu kafir nya. Mukmin ge pan moal sadarajat, moal sapangkat, moal sakelas. Lah moal wa makana jeung teu ate aya linapsi eta tetep ka jiwa jelema, linapsin ka jiwa jelema non antamuta maot jiwa jelema. Ila biidnillahi angin idin Allah maha bisa pae jelema tanpa idin Allah mah sanajan geus kolot gering geus heubeul can aya idin Allah mah moal pae sanajan ngora keneh cageur kudu maot mah Allah ngawidian tuluy naon bae maot jadi illa biidnillah wa makana li nafsin ang tamuta illa biidnillah bi iradatihi moal bisa cenah jiwa jelema pae kecuali geus izin Allah kersaning Allah wa yaj'alu jeung ngajadikeun Allah ariza kana siksa al adaba siksa alal ladina ka jama-jama layakiluna nu teu ngarti maranehanana ya tadabbaruna tegasa teu mikir maranehanana ayatilai kana ayat-ayat Allah Allah ngajadikeun siksa teh keur jalma pikiranana nu teu dipake mikir ayat Allah. Nah, siksa teh disariakeun neraka teh keur jalma otakna teh teu pake mikiran Al-Qur'an. Nah, teu dipake mikiran eusi Al-Qur'an. Naon atuh eusi Al-Qur'an? Nitah tauhid, nitah ibadah, nyarek maksiat. Tah pikiran urang teh pikirkeun nya tauhid ka Allah, pikirkeun ibadah, pikirkeun kumaha cara ngajauhan pamaksiatan. Eta teh mikiran ayat Allah. Nah, nu katempo we ayatna bumi, langit, sato kabeh jelema nu aya akhlak jelema nu bageur nu soleh teh eta teh ayat Allah. Cing jadi nasihat pikiranna kurang. Toh, eta teh ayat-ayat Allah, lain ayat Allah teh lain Al-Qur'an wae nu ngajaran nawal tungtung nadanya. Lain damal Allah ke eta teh dilalatun ala qudratillahi taala nuduhkeun kana kawasan Allah taala kul bejakeun ku anjeun likupari maka ta asalna maka kafir maka ungzuru pek kudu ningali maraneh kabeh madza kana naon ailladzi tegesan anu fis samawati nu aya di lapirang-pirang langit wa ardi jeung bumi pek tingali ku maneh naon bae cenah nu aya di bumi jeung di langit
minal ayati tina pirang-pirang ayat adallati anuduhkeun ala wahdaniyatillahi kana wasyahidina Allah taala. Oh, pek tingali cenah tah hay kafir Mekah eta kabeh damel Allah nu aya di bumi nu katempo nu aya di langit pek nu katingali kanya. Saur Gusti Allah miwarang kakanya Nabi undur sina ningali kanya cenah. Tapi wa matu geni jeng teu nyukupkeun teu nyugihkeun naon al ayatu ayat-ayat wa nuduru pepeling jamu nadirin pirang-pirang pepeling air rusulu tegesna para rasul teh pepeling an kaumin ti jama ti kaum-kaum layu minuna nu teu iman tapi tetep ayat Allah rasul Allah pepeling Allah teu mangmaet kana teu percaya mah. Jadi mental mun mental mah paling asup ge ti katuh balik biji ati mana di kencak mun ayeuna mah da ieu mah lain keur nyaritakeun ayeuna nyaritakeun ka kafir Mekah bejahkeun jeung Muhammad jangan kafir Mekah ya pek tingali cenah naon bae nu katingali di bumi jeung di langit teh eta teh ayat cenah nuduhkeun kana hijina Allah ulah nyemah patung tapi teu mangfaat ayat teh cenah di kaum nu teu iman fi ilmillah dina uningan Allah ai ma tanfa'uhum tegasna teu mangfaat ka jalma nu teu iman eta ayat pahal nah henteu pamayan zuruna mangka teu nali mangka teu ngadaragoan maranehanna kafir Mekah asana bi takdzibika ku ngabohongkeun ka anjeun teh illa misla ayyamil ladzina angin kana misil pirang-pirang poe jalma-jalma halau nunggus liwat maranehanana min qoblihim ti memeh urang Mekah minal umami tegese pirang-pirang umat tah cenah Muhammad teu ngadagoan jalma nu inkar ka anjeun kana ayat Quran teu ngadaragoan angin ngadaragoan sacara ngadagoana jalma-jalma nu kufur ka nabi jaman baheula ai misla waqaihim tegesna misil nu tumiba ka maranehanna mina adzabi tina siksa tah nu kalapir ayeuna nu ingkar ayeuna teh keur ngadaragoan siksa minimal nungguan pae tah urang ge sarua saur ku Nabi wa ing tadiru wa nahnu muntadir pek daguan kumane siksa kami ge ngadaguan berarti keur nungguan teh keur nungguan hirup ngadaguan ngan kafir mah nungguan siksa sanajan itu kanikmatan bergelimpangan rasa ukur tepi ka hirup pungkul ya tungtung hirup mah geus we teu aya lur kasenangan teh mata kurang sakuat tenaga sabada iman diberi rezeki ku Allah taala harta bana pek ya pek kanya naon gunakeun supaya ngawujud jaga di mana ya herat pakai kurban cenah caguran jago-jago paling nantinya pakai anu pek wae nu naon nu ngaran agama mah pek kayaknya naon itu gunakeun nya saeutik sewang wae da nu ngaranna jelema mah heuh kita wae pek wae teu kudu sarua geun mae tong sisirikan pek wae samampuhna ceuk urang masing-masing jangan sewot nya itu mampu teh nah naon apa na mampu urang ka urang teh saha urang dan apa nu boga rekening urang nu boga ATM urang apalun mah batur apalun mah urang boga ATM apalun mah batur mah kodena moal leungit moal kira-kira moal ada kodena ge atuh masing-masing atuh jadi nu apa mampuhna urang teh urang dan nu boga buku naon teh di BRI aya di BCA ya di syariah aya di mandiri nu batur batur urang urang boga masing-masing urang mah apalna ge kana eusina ge kodena ge urang atak moal leungit malungit lur teu kudu kaget eta mah manya pan sistemna teh sistemna teh na teh aman bahasana oge nya aman sim kuring baheula ya baheula bici kole sarua eta leungit duitna mah eueuh hirang eueuh kumaha kartu ATM-na jeung BRI-na balik deui we aya
tuluy eumpeur di Cikuring, datang ka Bandung, di naon ditutup teh ngaranna teh. Diblokir da bisi ka lacak nya mah bisa sabab aya sistem di mana-mana dua kali salah mentet nomor. Tuh udah apa nomor PIN gitu. Dua kali mencet nomor PIN salah wae ditewak kurang oge. Anda penipu. Rek neangan rek ngelacak usaha. Membatur matak dibejageun abdi mah leungit atisna ATM. Iseung sirikeun teh. Iseung sirikeun kudu bae bari mah. Nah, abdi ngomong gitu tidak akan hilang, Pak. Sabab ATM itu ada naon? Kode. Nah, sim kuring sieun pedah hanya saeutik aya kamari ge dur. Bakat putara mawa duit gede, ngadegdeg dur teh. Ngadegdeg dur teh am sieun. Pira ge? Ah, sabaraha? 300 juta gitu. Anu batur keur umroh. Anu sorangan mau ngadegdeg moal. Hayana ngadegdeg terus saha? Batur gitu. Pak cenah tong ku ieu bae ku ATM cenah ya mah. Ya mangga wae cing teh wae. Kamari geus ngadeg. Harita basa leungit harita. Geumpeur pan padahal mah jangan takut Pak tidak akan hilang. Ceuk pagawe BRI nah, tidak akan hilang. Bagian anu hilang berarti tidak bisa dipercaya BRI enggak aman. Eta sidik cenah teh apa mangasupkeun kana naon eta? Barang diasupkeun teh. Sok asupkeun teh. Karena mesin ATM pan teu apa mah diteleg usaha. Ku mesin ATM cek ATM teh sia mah teu apa diteleg ku aing kartuna. Kuring sabar kali kateleg. Matak bohong, leungit na ATM bohong. Mana ku jurig, ku tuyul eta mah. Di mana ujar di Makassar ada istri di Papua indungna di Tamakan bade nikah di Tamakan mana walina teu aya di Pamengpeuk ah geus lieur di wae kumaha anu ulang ngabohong sing teh lamun ngabohong moal di akadan. Loba ngabohong teu percaya semua kapok sim kuring mah. Kamar ieu karek 3 bulan, karek 3 minggu ngakadan urang anu di akadan wali tahkim. Disumpah lamun rek kitu moal di akadan ayeuna maneh. Mamah Haji cenah ketong kusuna teu ngartosin urang Makassar. Oh, hapur atuh cing teh. Bari kumaha? Ulah ngabohong cing teh lah. Moal dipercaya moal. Hayang di akadan sing bener. Patah eta karpet ge nyaksian tadi di eta kamari. Begitulah. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Aduh bohong teh ngawirang diri saha. Diri sorang. Nah, ieu mah engkol kadinya ieu teh. Ieu jiga mana jiga dinya? Geus pasang panjang-panjang. Beak we waktuna. Ini mung tadirun. Oh, sahur Kangjeng Nabi. Sahur Kangjeng Nabi kul pangtadiru ini makum bejakeun ka urang Mekah pek naon kudu ngadaguan maraneh kawe nya naon bae kana anu aya diungkeun di langit ngan ayat teu mangpaat ti kaum anu iman pahal yang tadiruna mangka teu ngadaguan maranehanna kitu kana iman kana ayat nu teu iman teh angin ngadaguan persis siga kaum nu baheula. Nah gitu, eta nabi-nabi teh baheula. Inni ma'akum sareng kanjeng Nabi, kul bejakeun ku anjeun, gitu. Pang tadiru pek geurang ngadaraguan maraneh kabeh, zalika kana eta siksa. Da kami inni sayana kami ma'akum sarta maraneh minal mungtadirina eta tinu ngadaraguan, tinu nungguan tuh ya. Oh tadi teh mengkolna teh, ngadaguan nungguan hirup ngadaguan naon cenah? Lawan maot geus maot mah eueuh nu mangpaat. Eta mah katak mangpaatkeun harta bana teh pek pake naon pake wasilah keur salamet di mana di akhirat kitu. Kadzalika tah cenah summa nunaji saur Allah tuluy nyalametkeun kami al mudari ngarepil mudore li hikayatil hal eta keur
nyaritakeun hal almayati anu pil anu geus liwat nu naji teh pan pil mudore tapi pil madi nu maksudna geus nyalametkeun kami apan Nabi Musa apan Nabi Yunus apan Nabi Hud eta geus terjadi ya disalametkeun ku kami jalma saha sumanun naji tuluy nyalametkeun kami rusulana ka para rasul kami ta deui walladina jeung jalma-jalma amanu anu arariman mina labitina cika salamet rasul mah jeung nu iman mah tiba heula keneh ge kaum Nabi Lut mah salamet Nabi Nuh mah nu iman ge lamet nu cilaka kafir nu teu percaya nu ragu ayeuna ge kitu mah cenah ragu mang mangka moal salamet minimal lieur pusing jangar matak lamun rek percaya ulah naon cenah ulah kagok setengah saplin plan mah kita eta mah henteu tersiksa lah ku kalakuan pribadi na naudzubillah cuma naudzubillah kitu so tuluy geus kitu kadzalika tasacara kitu il al injai tegasna nyalametkeun hakon kalawan hak alaina ka kami nungjil mukminina ari nulungan mukminin oh kadzalika eta sacara kitu kadalikal injai nya eta sarak kitu hakon kalawan hak alaina ka kami wajib dina ka kami sareng Gusti Allah nungjil mukmina ari nyalametkeun jalma iman toh ya Allah tapi ka naon ngaranna teh teu kudu sumpah nya ari Allah mah ku Allah piraku nya tapi ka hak ka kami nyalametkeun jalma iman mana cenah asana annabiya tegasna kangjeng nabi wa ashabahu sareng para sahabatna tu ayeuna ge di mana urang sahayang salamet gampang tuturkeun kangjeng nabi da kangjeng nabi oge disalametkeun nah tina siksaan jalma-jalma siksaan Gusti Allah khususnya siksa jalma kafir sacara baheula para nabi salamet jeung nu iman ka nabi tu pala wa ta'dhi hina ta'dhi bil musyrikina nalika disiksa jalma-jalma musyrik kul ya ayuhan nasu wallahu alam bisawab tamatnya aduh aya keneh 5 menit deui kanggo naon kanggo opat kanggo sulam taufik sami keur mageuhan iman urang sarea ulah sampai terkena batalna iman urang sarehna ragu lah tak aya ngaji ngarah teu ragu bismillahirrahmanirrahim janten enjing mah sabdu nya beunan Ahad mah ngawasna ngalih ka mana wae mah. Ka Bandung wae lah maksudnya. Ngalih ka Bandung ka ditu Ahad mah anjing-anjing. Mameh subuh, arusna mameh hudang geus mangkat. Jadi ameh teu ka teu saepeun dari tuna. Tong ariwang cenah parasman masang 5 pasang. Domana, sapina loba ti Subang ngungkul eubeuh mah. Ariwang mah cinta keur keur puso abah puso. Puso keur hino di Subang. Bismillahirrahmanirrahim. Buka hancana mana? Qala ngadau sa Sulaimanul Jamalu, Syekh Sulaiman Al Jamal eta. Al alam. Benar eta. Walahu au ma'alimi dinihi kamari teh nya. Sahasilna itu lolobana ibarat eta yarji'u ila kuli akdin. Jadi ucapan maneh ucapan numatak murtad teh diucap ucapan anu ngahinakeun agama teh balik kana setiap patekadan ya yaitu dina hate atawa fi'lin pagawean au qaulin ucapan nuduhkeun alastihanatin wastifapin ngahinakeun ngenteng-ngenteng billahi ka Allah wa kutubihi wa aurusulihi au malaikatihi ka kitab Allah rasul Allah malaikat Allah dienteng-enteng disepelekeun au sairihi atawa siar agama Allah nya eta model masjid madrasah au ma'alimi dinihi atawa pirang-pirang ciri agama Allah ai imarati dinihi tegasna ciri agama Allah wa huwa alilafad im ma'alimi dinihi teh atpu tafsir apu tafsir atap tafsir si arihi si ar ma'alimihi eta eta ta kene gitu au ahkamihi atawa ngahina kana hukum Allah au wa'dihi atawa janjina
Mana janjina Allah ai ikhbarihi tegasna berita nati Allah bisawabi rek meunang ganjaran wajanati sawarga ngageuheukeun kana ganjaran ngageuheukeun kana sawarga ngahinakeun nyepelekeun kana ganjaran sawarga ah bohong eta mah jeungan we surga surga we pahala eta mah hayang dibere we tah lamun letah ngucap kitu hate masuk ngahinakeun eta mangka matak murtad awaidihi atau ancaman Allah dihinakeun ai ikhbari tegasna berita nati Allah bilih kau bi karena siksaan wanari jeng senaraka ah siksa kubur we. Ah jeng siunan weh tama siksa naraka nyasaha nunggus nu asuk alam kubur balik di kalam dunia ngawajakan eh siksa kubur tah di mana eta ucapan menghina meledek menyepelekan matak murtad ya rek ngalaman teu ngalaman ari nabi jeng rasul jeng Quran nu ngabejakeun mah tetep wajib per kita kuprun tateh mata kupur au maksiatun saeutikna maksiat doraka pamina maksiati mangka eta tetep dina sawehna maksiat ma laqala ari lamun ngomong jalma li masjidin ka masjid ma musaijidun lapat musaijidun bisi gotil taksiri tasgiri kalawan segat wajan tasgir puailun ya Muhammadun naudzubillah contoh jadi muhaimid ngahina doraka murtad ka kanjing nabi mah ai ka masjid mah masjid jadi musaijidun doraka au qala tawa ngomong jama ingda simail adzan nalika ngadenge adzan au qiraatil qurani atawa nalika ngadenge maca qur'an mahadhil musilatu naon ieu nu ngaganeungkeun teh euy ganeung weh kieu nyetel qur'an ah ganeng ting adan doraka tak ngomong gitu eta cendoraka awas ulah maca sakitu geun bae we cendoraka mah da makan ara asa istighfar we awas ulah wara ngajina ulah samet dinya tuluykeun ya au qala atawa ngomong jama ye ina dunya sanya dunya mah nakdun kontan euy wal akhiratu ari akhirat mah nasiatun dianyuk cek kurang naon teh lenyepan sok kadenge ngomong nu kitu di urang ana dunya mah cenah kontan akhirat mah dianyuk contohna cenah da salat puasa tarawih ganjaran iraha engke dianyuk ari dunya mah kuli ayeuna kontan langsung dinaon dibayar ta doraka ngomong gitu teh wah naudzubillah wanakdu atu ari kontan di alam dunya ayeuna khairun leuwih hade euy minan nasihati tepan dianyuk siga ganyan di akhirat cok da jelas eta kurang kita menanya baiknya wanakdu khairun minan nasiah ari kontan siga di alam dunya ayeuna cenah kuli langsung dibayar siga di tekwang tuluy ari dianyuk eta mah naon teh leuwih leuwih handap tibatan kontan siga urang salat duha langsung ganjaran engke maca waqiah engke dulu ini sodakoh engke dibalesna engke alus kana ayeuna atuh kitu mah naudzubillah min dalik urang tangut da dulur au qala tawa ngomong jalma inna dunya sanya dunya mah muajjalatun eta diburu-burukeun cenah euy wal akhiratu asa ai akhirat muajjalatun diengkekeun di cancel wal muajjalatu ari nu digancangkeun di dunya khairun talawi hade nal muajjalati awas aya muajjalati ku ain ain jim lam eta mah gancang ai muajjalatun ku hamzah sarua sada nang mah dulur ai muajjalatun mah ku hamzah diengkekeun artinya dianyuk teh ari muajjalatun mah kontan tuh atuh wal muajjalatu ari nu digancangkeun di kontanan mah khairun leuwih alus minal muajjalati tibatan nu diengkekeun nya eta dunya teh ya awas tongwar eureun ngajina tamatkeun heula ieu bahaya ieu ngomongan kieu walau satama can dijawab eta kumaha hukumna walau satama jeung lamun nyarekan jalma khawanan kana dahareun minal makula tina hidangan khawanan teh kana hidangan minal makulati tina piang-piang dahareun paingda Abi Hanifata pendapat Imam Abu Hanifah yakpuru kupur jelma moyok dilebok
kurang uyah euy, teu ngeunahnya euy bari dihakan. Teu ngeunahnya teh teh cenah euy meuni kieu meuni teu awis meureun teu gulaan. Di poyok di naon bahasa urang mah. Tingali, fa ing da abi hanifata aya yakpuru kupur si jalma. Naha naon alasanana li annahu sanyana manehna nu ngomong kitu satama eta nyarekan manehna ni amagoe ka nikmat Allah. Ya lamun teu beuki tong ngomong antep, ya lamun teu teu antep tong ngarak-ngarak ngomong ajeun cenah mere nu kieu entong ngomong teh jempel ngan kaget jelema hayang naon wae penasaran tah keur nu ngaji mah perang ningali nu kieu hayang ngomong ningali nu penek hayang ngomongnya. Ningali nu jangkung hayang ngomong, engkeun ngomong. Da jum kuring ge dulur, teu ngaji mah teu ngecebrek henteu. Ampura, sugan ngomong we ngobrol sugan cope. Ah itu mah kita mah jempe we. Ngobrol mah teu kitu, bisi bisi ngajeng. Ah, maca ngomong we. Da teu mah kita mah henteu bingo ge. Masyaallah, ieu bahasa ieu teh bahasa jaman baheula cenah saur nu ngarang kita teh lain bahasa jaman ayeuna. Aduh, jadi di pojok di lebok teh eta teh pagawean urang. Wa ingda Abi Yusuf, pendapat Imam Abu Yusuf mah wa Muhammad sareng Imam Muhammad layak puru teu kupur. Ngomong kitu teh naon teh nyarekan dahareun teh bal huwa balik ta nyarekan dahareun maksiatun maksiat. Jadi ihtilaf, tapi teu meunang tetep ulah urang tabisi bisi pendapat Abu Hanifah. Kadanya kitu deui jelas nukila ditukil anil Mudzofar bin Ibrahim ti Imam Mudzofar bin Ibrahim. Pal yahdar mangka kudu sieun buahna nya saha alingsanu jelema ai fal yahob tegasna mangka kudu sieun jelema min zalika tina itu omongan kabeh surga naon cenah akhirat mah euy dianyuk dunya mah kontan. Nu kontan leuwih alus batan dianyuk bahasana kana akhirat. Tuh jeung sajabana tuluy mah nyarekan dahareun eta teh teu meunang sabab geus nya geus naon ngaran teh geus nyarekan nikmat Allah sabab moal bisa jelema sok pangnyieunkeun cengek hiji dibere 100 juta buru-buru. Namal bisa teu nyieun cengek kudu bisa nyieun taneuh atuhnya. Nyeun bini bisa ngagedekeun teu? Henteu nyecepkeun wungkul. Atang entong we heut teh kamari jeung guring ka kebon. Tuluy we meuleum sampe teuing jeung saha teh meuleum sampe. Beuleum we. Barang dikadek teh kubreg takol cangoh dulur. Teuah cangor heubeul teuing ceuk nu ngaminan teh nya cenah baju heubeul teuing mah kitu cangor. Bawa we parud lebar comrokeun kayaknya. Di dahar dibayakeun sesama sama teu. Cina buah nyarekan, heh ngalamun ngomong ngalamun, oh, nyarekan tapi dari dahar sih teh, istighfarnya buru-buru, bisi kasukan nyarekan, ada tak bisa nyen sampai cangor atunya, gitu masya Allah, saya tik dari kagok, kudusian jelma min dalika tina itu nu dicaritakeun ay minal madzkuri tegasna tina dicari, takeun minal itikori tina pirang-pirang. Pateka dan kudusieun jaga wal qauli ucapan wal fi'li pagawean ada li anu nuduhkeun alastihanati kana ngahinakeun wal istihpapi nyepelekeun awas tanya hate ulah sepele we ngahina juhdahu kalawan sieun pisan bipati jim patah jim jahdahu atuhnya la ghairun taliana jahdahu sieun pisan ae nihayatal hadri tegasna sieun anu pameakan sieun pahua wagoyatuhu tegesna wagoyati pameakan sieun pahua ari lapat jahdahu teh patah jim maf'ulun mutlakun maf'ul mutlak tah tamat ngaji pamurtadan tamat dulur tamat ngaji pamurtadan supaya urang bisa ngajaga dina hate ulah ayana naon supaya urang ulah ragu jeung sajaman ulah ngucapkeun naon ulah nekatkeun naon anu dilarang ku agama kumaha geus terjadi jelema saha aya nu kitu kumaha solusina isukan lamun aya umur wajib pa yajibu ala man waqa'at minhu ridatun naon wajib teh
sugan tepi ka poe isu poe naon poe Sabtu nya urang. Jadi kudu aya solusi. Jadi aya ceuk dokter mah di mana aya panyakit rek aya ubar. Aya murtad aya ubar murtad. Insyaallah mudah-mudahan aya manfaatna. Alhamdulillah rabbil alamin ala niyati qodoha wa jana al-fatihah.